sadayana hormat dan syukuri kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Amin. Langkung dipayut urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun dirodahkeun tiasa tempel dina ieu tempat. Kalayan mudah-mudahan kempalna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka keluargina sahabatna tabiin tabiatna tugdugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Paslun fi ba'di ma'asil al sin wa min ma'asil lisan al ghibah. Dina ieu pasal para ibu sadayana musonib bade mertelakeun maksiatna lisan. Ari lisan teh naon cenah Bu? Lisan. Ari lisan teh lisan. Ari lisan teh naon Bu? I lisan. Ieu geus nya. Sesuatu pangalusna bisa disebut lisan. Itu bisa disebut sesuatu nu panggorengna disebut lisan. Jadi contoh kia Bu, jelema kurban tuluy eta nu kurban teh ngobrol kanu mencitna ieu domba bagikeun ngan kuring menta bagian nu pangalusna tina ieu daging domba. Cek anu kurban. Nya cek anu mencit teh siap beres domba dipencit dibagikeun dagingna disesakeun hate jeung letahna eta domba. Dibikeun kanu naonna? Kurbana. Taunan kadua jalma eta teh kurban deui. Pajengan ieu kurban abdi bagikeun ieu daging ngan ayeuna mah kuring menta bagian domba tina daging anu panggorengna. Dipencit di kuajengan tuluy dibagikeun dagingna nu dialaku disesakeun ku eta jengan teh letah jeung hatena eta domba. Timbul pertanyaan ti jalma anu kurbana teh, pajengan naha geuning ieu? Dipayun kuring menta bagian dom daging domba teh anu pang saena tapi masihana teh letahna ieu domba eujeung hatena ieu domba. Ayeuna kuring oge menta bagian anu pang awon awonna dina taunan kadua tapi paajengan masihana naon hate jeung letahna geuning akur. Kuring menta anu pang saena bagian tina ieu domba teh letah eujeung hatena dipasihana teh. Nya kitu di kuring menta bagian tina ieu domba teh anu panggorengna teh letah eujeung naonna hatena padahal mah taina nya anu panggorengna beureunnya. Ternyata eta ajengan teh mere pelajaran ka jalma anu kurbana. He bisi hayang apal jelema bisa alus bahkan bisa mulia lamun lisana lamun letahna alus jeung hatena alus. Paham teu? Sawangsulna jelema bisa goreng bahkan bisa hina lamun lisana jeung hatena goreng. Maksudna paham Bu? Jadi ngaruh lisan urang jeung hate urang alus jeung teu na lisan urang jeung hate urang ngaruh kana mulia jeung hinana jelema. Termasuk eta isarah di domba teh aya hate aya letah. Ta isarah keur urang cek eta jalma anu mencitna bahwa bagian di diri urang ge aya bagian nu pangalusna aya bagian anu panggorengna. Bagian anu pangalusna nya eta lisan jeung hate urang. Lamun eta lisan jeung hate urang
dipakai karena anu alus, maka bakal disebutkan anggota badan urang bagian anu pang alus, kena bakal mulia. Upami jalmi lisanna alus, maka hirupna bakal mulia. Upami jalmi hatena bersih, maka hirupna ge bakal naon? Mulia. Tapi lamun sawang sulna jalmi lisanna awon, nya kitu di hatena ge awon, maka eta jalma teh bakal hina, bahkan ulaika kal an'am bal hum adall. Cek Al-Qur'an kitu. Dibaratkeun ge sapertikeun sato, bahkan leuwih sasar daripada sato lamun jelema lisanna awon jeung hatena awon. Paham bari Ibu sadayana teu? Nu saingakeun kantos Nabi Isa alaihi salam dihina ku hiji kaumna, kitu Nabi Isa alaihi salam teh. Tapi Nabi Isa teu ngabales. Naon sababna? Sabab ceuk Nabi Isa dina hate kuring eueuh. Nya pikeun ngabales kagorengan eta kaum kuring anu geus ngahina ka kuring. Akhirna kuring teh jempling we teu bisa ngucapkeuna sabab hate Nabi Isa na bersih. Heser ngucapkeun anu awon teh. Tah kitu jalma anu saleh mah bunya. Jadi hese aya ngucapkeun anu awon teh da hatena bersih, dihalangan ku hate bersihna. Beda jeung jelema anu sembarang ngobrol. Eta teh berarti hatena naon? Kotor. Kitu. Jadi bu, lisan teh eta teh gambaran hatena jelema. Lamun obrolanna kotor jelema teh hatena ge kotor, Bu. Kitu. Matak cing alus we hate supaya ngaruh kana obrolan alus. Walaupun sok terkadang aya jelema hatena mah memang bersih, tapi lisanna geuning kasar. Tapi hatena mah nya tapi lisanna kasar. Tapi tetap kagalibanana mah di mana-mana jelema lisanna kasar, berarti hatena ge kotor eta teh. Kartos teu paribu sadayana. Jadi bisa kagambar aya ciri-cirina hatena jelema, walaupun memang teu aya nu apaleun kumaha isi hatena jelema, teu aya nu apaleun wati Allah. Ngan minimal aya naonna cirina ieu jelema teh hatena kotor atawa napi bersih, itu teh diukurna tina naonna lisana, itu tina letana. Jadi letana teh resep kana hade we diobrolkeunana teh ngobrolkeun hade we, oh berarti hatena lobana perkara anu hade. Tapi lamun lisana loba ngobrolkeun anu naon? Goreng we, kagorengan we. Oh berarti hatena naon? Busuk goreng. Matak Bu, aya laguna kumaha? Jagalah hati. Bener eta teh tina hate kabeh oge. Ngaruh kana segala aktivitas dohir urang. Di antawisna ceuk di dieu wa min ma'asil lisan. Di antawisna maksiatna lisan anu matak ngarusak kana amal urang. Sabab jalma gara-gara lisan itu hese obatna. Bila pedang melukai tubuh maka masih ada untuk sembuh obatna gitu. Tapi kalau lisan melukai hati susah untuk mencari naona obatna. Dasok ingat punya urang misalnya pernah dihina ku batur atau pernah diobrolan pika nyerieun. Jadi sok ingat punya. Biasana dipika ingat ku urang teh hiji jelema anu dipika resep, dua jelema anu dipika ngewa. Sok ingat wae kitu nya. Urang teh sok ingat wae kanu dipika resep atawa napi anu geus pernah nulungan ka urang, sok ingat biasana. Kadua jelema anu dipika ngewa ku urang, sok ingat wae. Gitu. Gara-gara tidak naon mah ingat wae maneh teh. Menikah kitu-kitu teuing, urang pernah mau diobrolan kumanehanana kitu sok aya kitunya. Nyeri hate pisan kabayang keneh duit kakeun ayeuna ngobrolna make bajuna gerak-gerikna tutunjukna aya nu kitu Bu. Nya aya kitu pernah sim kuring ngobrol bahakan ti jalmina kuring mah cenah nyeri hate keneh ti ka ayeuna keneh padahal geus sabaraha taun geus 10 taun ceuk paripaosana mah. Kabayang kene kumaha panonna molototna, biwirna ngucapna, leungeuhna tutunjukna, make pakaian warna kumaha na ge kabayang kene di kaina. Itu berarti jelema geus kabakat ku nyeri naon. Tah kitu nyeri hate mah munya hese reangan naonna teh. Ubarnana teh teu bisa dibeli dinya nyeri hate mah nya. Teu bisa dijual belikeun nyeri hate mah.
Aina orang misalnya keluar duit bisa di teangan deui, bisa aya deunya. Tapi lamun teh manggis diruksak harga diri orang, ah, moal bisa dijual belikeun. Matak tong gagabah munya lamun orang ngobrol bajeng batur, bisi obrolan orang teh matak pikeun nyarieun naon? Hate. Matak sok ditungtungan kitu geuning mubalik oge. Para ibu, para bapak sadayana, hapuntena bisi sim kuring, gitu kan? Eta emang kudu kitu, da teu apalnya. Teu apal nu hadir di dieu teh mungkin ku obrolan sim kuring teh aya nu kasinggungnya. Nu mana sim kuring teu sadar jeung teu apal. Da pasti beda-beda hate-hate jelema nu dihadir di dia leres teu. Mungkin aya nu kasenggo, aya nu kasinggung, nu katoel. Ngacing alus kata kasinggung masukannya sadarnya. Entong matak jadi hate gitu. Itunya alus dana mah. Itunya ya mah karena demi kebaikan diobrolkan teh karena hukum. Di antawisna maksiatna lisan teh al-gibatu, gibah. Naon ari gibah teh Bu? Nyarioskeun batur, urang osok tara. Osok. Resep lain nyarioskeun batur teh? Resep henteu? Resep, jujur we resep. Paling ngeunah Bu nyarioskeun batur. Hujan-hujan kieu nya. Tuluy goreng sampeu anu haneut jeung goreng pisang tambah kopi jeung saya haneut. Ah ngariung tiris-tiris kieu teh. Mau diobrolkeun obrolan saha? Batur. Aya we diobrolkeun teh jang ngobrolkeun saha? Batur di mumpung oge. Sok aya nu ngabalakan eta teh. Biasana nama. Itunya aya we nya. Teu ngobrolkeun batur nya ngobrolkeun nu diimah. Berarti salaki urang sok aya eta teh. Kurang-kurang nanama. Teu ngobrolkeun salaki ngobrolkeun tatangga. Teu ngobrolkeun tatangga nu deukeut, tatangga nu jauh. Teu ngobrolkeun tatangga nu deukeut jeung nu jauh, ngobrolkeun mitoha. Ih, mitoha urang mah. Hei, teu sakaya kituna. Paling resep eta teh ibu-ibu biasana ngobrolkeun mitoha nya. Lah sakinta nu pami dicarioskeun bageut. Nah, ieu mah rata-rata da resep teh nyarioskeun gorengna, Bu. Nyarioskeun bageurna mah teu betah eta teh biasana mah. Ya. Dicarioskeun teh ka gorenganna we. Poho kanyaahna mah kitu. Sok aya kituna nya. Nya ahna teh misalna 5 taun, tuluy sapoe manehna kasinggung. Wah, nu diobrolkeun teh nu sapoe sakasinggungna we. Anak pon ari nu kanyahna 5 taun dipohokeun sok aya kituna jalma mah. Kumaha miceun panyakit eta tong loba luang riung. Di mung-mung ge aya we nya. Atuh we jigana teh lamun teu ngobrolkeun saha? Batur dina sapoe teh. Matak solusina. Ya, jemping-jemping geus ngobrolkeun batur, ngobrolkeun masing kurang we. Ulah jiga riungan itu tuh ngobrolkeun batur, tah eta ngobrolkeun batur. Ya. Carana sok rek ngariung mah. Da meureun urang sok hayang resep nangkring nya. Ngang ngariungna usahakeun di judulan. Usahakeun urang ngariung ayeuna ulah aya ngobrolkeun baturnya. Itu sajam mah. Itu. Ke sajam tadi tuh. Sok aya we nya. Kumaha wae aya mah nya icalan san aya nu meuli aya babaturan. Naon ya bro? Matak mudah-mudahan we ibu anu icalan cing pajeng icalana. Amin. Ameh teu sempat ngobrolkeun batur. Kadang mah di pembeli diajak ngobrolnya. Hari ibu teh di mana? Gitu teh. Heh, gitu teh memang hese. Ya, memang berat. Tapi tetap sok sanajan hese jeung berat, usahakeun kudu ditinggalkeun ieu teh. Da anget dosa, Bu. Da emang resepnya karaos ku sim kuring ge. Tong boroning ibu-ibu, Bu. Pamaget oge ngariung, ngopi, ngaroko istilahna teh
pasti tidak etariungan teh ayah nu diobrolkan saha batur. Ya, dan ngobrol naon cina itu urang teh. Heh, iwati nu ngeunang ngobrolkeun eueuh. Padahal mah tong diobrolkeun eueuh mah harus tempat kieu. Urang mah ngobrolkeun urang-urang we atuh, urang ngobrolkeun sok maneh ngobrol naon. Heeh, urang teh ngobrolkeun utang. Tah mun keneh kitu ngobrolkeun masalah we pabeja-beja masalah. Masalah urang teh urang boga hutang 2 miliar, komo urang mah 3 miliar. Sok we lah paripuh-ripuh we lah. Mending keneh kitu daripada ngobrolkeun eueuh, komo ngagoreng salaki mu teu paling teu meunang eta kade. Ngobrolkeun ayeuna jeung tatangga jeung babaturan nu diobrolkeun teh kagorengan salaki itu paling ulah bu, kade. Dorakana dobao bu. Nya ngobrolkeun salakina, nya doraka ka salakina. Gede pisan. Mata kade kaaiban salaki urang mah tong dibuka-buka ka batur. Sok sanajan ka dulur komo ka indung bapa. Sok sanajan kanu dipercaya ku urang babaturan deukeut urang. Ulah kaawonan salaki mah. Itu justru anu kudu dibejakeun teh kabungah we alhamdulillah salaki abdi mah nya. Sapoe teh nganapakahan teh tara kurang tina 2 juta mah. Geus kabungah kitu. Bisa rek nyeum kitu maneh ka urang. Sok urang dinyeuman duit. Rata-rata nu diobrolkeun ka gorengan ya boga salaki teh abdi mah gede amek gitu kan, boga salaki teh abdi mah tara daek usaha, rata-rata kitu nya, boga salaki teh pikeun singeun wae nyimpen anduk dina korsi, nyimpen anduk dina kasur, seseuheun diri tu di dieu sugan daek beberes ngaroko di mana wae sekar. Rata-rata kitu bu. Tak salaki urang boga panyakit teh lain pedah loba ngaroko bu, pedah loba dicarekan wae ku urang ketika ngarokona. Jadi stres. Lain ku pedah paru-paru lain. Stres salaki keur nikmat ngaroko, datang urang molotot nyarekan. Tah, panyakit teh tidinya lain pedah ngarokona salaki urang teh geringna teh. Ulah disalahkeun rokok we ieu mah. Stres gara-gara urang naon? Teu memberikan kenyamanan ka salaki ketika salaki keur menikmati ngaroko jarum coklat. Cekurang teh, teu boga kaera eta mah ngaroko meunang nganyuk. Sam stres sakit. Usahakeun we punya usahakeun atuh lamun urang teu bisa 100% ngajaga lisan urang nya dikurangan. Kitu carana. Teu sakaligus oge. Kitu ngan lamun aya batur ngabalakan ngobrolkeun ngajak ngomongkeun batur ingetan alusna mah. Ingetan, kade eta teh ngobrolkeun batur lamun bisa mah. Ieu mah kanakah, heuh naon nya kumaha sih teh? Ah, geus gagal we pokona mah eta mah. Gagal we kitu mah. Mun batur rek ngobrolkeun batur, urang kanakah nanya ke detailna, ah geus. Bahaya eta mah, bakal manjang we eta mah. Engke teh ayeuna teh bakal kieu. Heuh nya, urang ge tatangga urang ge. Tuh, panjang mah garisna. Jadi we saling ngobrolkeun kagorengan. Ah, tetap haram ngobrolkan batur. Wahya dikruahu ka'al muslim bima yukri. Nyetam ngobrolkan batur teh nyaritakan dulur anjar anu muslim anu mana anu diobrolan teh matak pikang ewaun matak nguaresepen nguangenahun lamun ngupingkan gitu. Sana orang ngobrolkan si A teh lamun ker ayinak urang diobrolkan nguangenahun tak digogoreng kurang teh, teta ngobrolkan batur. Lamun urang ngobrolkan batur, sarwajeng ngadahar kagorengan batur. Lamun cek terosul mah ibaratnya ngadahar daging atah batur. Tegesna ngadahar kagorengan batur. Jadi urang ketika ngobrolkan batur teh, kagorengan batur teh didaharan kurang. Dia kaurangkan, kalusan urang dikasih itukan. Tuh kan ripuh punya. Ripuh tuh bu. Kalusan orang dikasih itu kan, kanu digoreng diobrolkan kurang, gitunya. Kagorengan orang, kagorengan si itu dikaurangkan, gara-gara orang ngobrolkan sa batur, ulah mata. Itu kan ngobrolkan batur mah enggak sih, sak orang-orang ngadaran kagorengan batur, masuk-masukkan kagorengan batur karena dirina. Kalusan orang jadi kabaturkan. Naudzubillahi min dzalik. Lebar punya, itu emang geus jadi patokan kitu eta mah geus jadi nas resiko eta mah bu lebar kaawonan
batur dikaurangkeun ka alusan urang dikabaturkeun lebar eta teh naudzubillahi min dalik lebar pisan dunya urang capek-capek sok ngaji maca Quran salat maka dikari jang batur da urang sok resep naon ngupat ngobrolkeun batur tak teh ayeuna mah kurangan we bu nya geus we urang cing loba ngobrol jeung saha jeung salaki urang tapi nu diobrolkeunna lain obrolan nah batur anggar jeung salaki ge nya anggar kadang jeung salaki ge nya sok inget we kana ka batur teh itu kumaha atuh carana nya cing loba digantian we lisan urang teh ku bacakeun naon dikir salawat nya komo lamun anu nuju dagang tani bari bacaan we kitu nya tapi tu kudu tarik teuing ya lalaunan we bismillah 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 subhanallah subhanallah alhamdulillah allahu akbar allahu akbar keur naon ceu subhanallah alhamdulillah ceu apa tuh tadi itu allahu akbar bismillahirrahmanirrahim ceu itu teh apa tuh itu tetangga sana tadi teh majar teh keur ayeuna ka ieuan aya janda di asupan ku bujang subhanallah subhanallah urang teh ceu piraku ceu piraku teh apa kan tetangga ceu oh teu tetangga urang kumaha kitu tetangga nah geus gagal jadi emang susah kitu mata teangan babaturan anu ngajauhkan tina ngobrolkeun batur jadi urang ge boga babaturan teh pilihan alus mabu teman curhat teh lah kitu misalnya pilihan ulah kira-kira si emah ngajak nanti kana ngobrolkeun batur we goreng batur untung dilepati deketan eta mah nya bisi ka bawa urang dorakana tapi lamun aya babaturan teh ieu mah ngajakna teh martelakeun hukume atawa ngajak ngaji we kitu lamun ngobrolkeun batur teh urang ngaji Quran we eta mah eta mah deketan ku babaturan kitu mah kitu nganteur rame biasa namanya babaturan kitu teh nya resep kene boga babaturan nu loba ceritana gitu. Loba ceritana. Apa tuh di urang di lumbu urang? Tah, eta geus mulai. Sok rame gitu natenya. Sok leunah, kita disambungkeun jeung cerita nu aya di imah urang. Nyambung we. Ayeuna bakal kesel. Geuning bener nih geuning si eta teh kitu. Oh, gimana eta apa gitu. Geuning mah geuning teu apa ka urang mah kitu geuning teu aing teu ngeunah jadi nana teh pas eawe tah. Eta nang gara-gara ngobrolkeun batur. Kartos teh. Wain kanapi. Bahkan sok sanajan aya hareupeun. Alus sama ulah. Itu nya sok sanajan aya. Komo eueuh? Di sana aya hareupeun teh kieu. Aya lewat batur ceuk urang teh. Tah nu liwat bie teh. Sebenarnya lama kieu eta teh gora-gora ka gede bu eta teh Siti Aisyah bu nuju calik jeung Rasul ceuk manah Siti Aisyah teh kieu aya nu lewat jelema teh jangkung-jangkung teuing ceuk hate Siti Aisyah pas aya nu lewat jelema jangkung ceuk Rasul wahai Aisyah utahkeun ku anjeun eta diutahkeun teh bu daging buruk didohirkeun nya harita teh cacak kereteng Siti Aisyah cacak dina hate jelema teh jagung-jagung teh pedah aya nu liwat jelema naon jangkung komo meureun lamun urang mah dikumaha diobrolkeun rek sakumaha tah eta ngadahar daging buruk nya itu cacak dina kereteng bu mata alus nak dina kereta ge ulah bu kade kudu bisa ngajaga itu nya kudu bisa ngajaga hese nya mata kripuh bu mata cek ahli fikih tetap ari masalah urusan dina hate mah rada dihampura cenah lamun masih kereteng mah sebab lamun nyanda kana tasawuf sabatikeun anu dilakukan ku Siti Aisyah berat jiga rata jalaban bu nya da kretek mah pasti aya nya KBG. Tadi misalnya si ibu pasin kuring datang. Rupa-rupa kan kretek teh nya. Atawa sing kuring ningali ibu-ibu ayeuna kretek si murti beda-beda kan. Matak dihampura cenah cek dilah teh. Asal ulah nepi ka kumaha? Diucapkeun we.
diucap. Jaga we, tahan we. Kaput lah. Katanya. Mun bisa mah. Pakai dikir we lisan ayeuna. Lebar lisan urang lamun teu dipake naon? Dikir ka Gusti Allah. Wa namimatu nomor kadua anu diharamkeun iktanim aho iktabtum aho kum qalu ya Rasulullah kuna ma fi qala in kuntum laisa fi faqad bahatu wa namimatu wa huwa naqlu qaulil insan aya di ngadu-ngadu nu kadua dorak alisan teh Bu nu kahiji dorak alisan teh naon ngupat hartosna ngobrolkeun batur nu kadua dosa lisan teh namimah ari namimah teh naon ngadu-ngadu resep ngadukeun batur nya ngadu domba ge geus haram sebenarnya mah Bu komo ngadu jelema aya nu sok ngadu domba di dieu Bu geus bubu haram komo ngadu jelema ieu do jelema diadukeun ceuk si A datang ka si B B apal teu maneh teh cenah kieu kagorengan we ceuk saha eta teh A ceuk si C itu. Jadi si A datang ka si B ngagogoreng saha si C teh kieu ka maneh ngobrolkeun. Tuluy eta si A ge datang ka saha? Ka si C. C apa teh si B teh kieu. Si A teh eta penjahatna. Datang ka si B ngagogoreng si C, datang ka si C ngagogoreng si B supaya pasea si B jeung si naon? Si C ayeuna pasea gara-gara saha? Si A emprak we si A teh Bu. Itu iblis termasuk naik ke emperan setan seperti ayah nu hasud deui kitu Bu datang jelema mam ari amang teh leres ari kawin honyanya atuh kadenya itu awe teh sok ngarawat bool itu tuluy datang eta si jelema teh kawewena ceu ari seueuh ari kawin leres si amang itu leres kadenya si amang itu mah tingali bujurna aya buntutan sebenarnya nama uyuhan eucu daek oge eta ngadu-ngadu ku fitnah ngagoreng pas kawin ari geus kawin si salakina sieun buah-buah bener pamajikeun kuring teh da kapengaruhan teh aku ngadu-ngadu sok ngarawat bool sieun teh salakina teh tulis si pamajikan awe naon panasaran kuring hayang ningali bujur salaki kuring teh bener teh aya buntutan pamajikanna ningali bool salakina kasieunan. Buah-buah bener rek karawat bawa urang ieu. Padahal pamajikanna rek mastikeun bener teh aya buntutan. Gara-gara diadukeun ku pihak katilu tah Bu. Kan ceuk tadi pihak katilu teh kumaha? Datang ka calon pengantin pamegat, "Mang, kade calon pengantin Pak Awewe teh sok ngarawat naon?" Bool. Eta pihak katilu teh datang ka pengantin Awewe, "Ceuk, kade salaki eceu teh bisa lakeun eceu teh bisa aya apa mah aya naonan?" Buntutan. Pas malam pertama teh lain endah. Meureun pamajikanna panasaran, bener teh salaki kuring teh aya naonan? Buntutan. Salakina boga rasa sieun. Sieun bool kuring di kumaha? Di karawat. Akhirnya lain endah teh malam pertama teh. Musibah. Musibah we. Gara-gara diadukeun ku saha? Ku pihak katilu tanda mimah teh kitu Bu temenan. Ya contohnya ayeuna urang resep ngadukeun ka tatangga jadi urang teh pihak katilu sebagai orang munafik nya. Pihak katilu teh sebagai orang munafik akhirna teh datang ka si Eci anu aceuk. Tadi apa tuh si itu teh ngagoreng eceuk mah jantes si Eci mah. Kitu-kitu kieu-kieu gitu kan. Geus datang ka si Eci ieu teh, si Eci ieu teh si Eci A teh datang ka si Eci B misalna. Ceuk apa tuh si itu tuh. Tuh, ayeuna palange pasea. Si Yoma si Oce amanya emprak we gitu para saya tah sok aya Bu jelema nu sok resep adukeun kitu nya jadi kasih datang kasih ieu juga berpihak kasih ieu datang kasih ieu juga berpihak kasih ieu ayeuna para saya tah eta jelema bahaya nu kitu Bu paling bahaya eta jelema nu kitu tukang adu-adu lulumpatan teh naon neangan ayeuna supaya batur para saya tahulah naudzubillahi min dani nya naklu qaulil ibsad
Tuluy wal kidbu maksiat na lisan teh naon ngabohong? Ngabohong, naon ari ngabohong teh? Ngobrol kalawan teu akur bi khilafil waqi'i, teu akur jeung buktina, teh eta ngabohong. Jadi patokan ngabohong teh naon, Bu? Ngobrol teu akur jeung naonna? Buktina bi khilafil waqi'i, teh eta ngabohong. Teu meunang maksiat lisan. Jadi urang lamun urang ngabohong sakali tuluy kapanggi maka hese dipercaya deunya. Oh, urang ayeuna geus mangian jelema ngabohong. Kapanggi sakali hese eta jelema dipercaya deui. Mata tong ngabohong Bu, aya tukang ngabohong. Itu nya cilaka. Pas ditingali teh anteu, pas dua kali henteu, pas katilu kalina ngabohong kene cilaka. Bari bener manehna naon? Cilaka tuluy jelema anu biasa nulunganna teh geus antep saya tamah. Tukang bohong. Padahal ini mah bener naon. Katilu kali ini mah bener cilak. Cilaka kulantaran manehna sok naon. Ngabohong. Ah diharikeun we ini mantep. Da bisi naon. Ngabohong adi urang. Ayeuna cilaka anu nulungan. Maot. Aya kitu nanya. Tidak ladang naon. Ngabohong. Sok bu jelema anu teu dipercaya mah. Nya. Sok cilaka sorangan kena teh. Da awal akhir jelema anu sok ngabohong mah bakal kapan. Kapenda. Kartos teu para ibu sadayana. Wal yaminul kadzibatu salajengna maksiatna naon teh? Lisan teh sumpah anu palsu. Nya, kul sumpah anu bohong teu meunang sasumpahan. Komo lamun teu urang gampang-gampang sumpah wallahi demi Allah teu meunang eta teh. Walaupun emang dina bener. Bahkan para ibu sadayana lamun aya jelema gampang ngucapkeun sumpah demi Allah demi Rasulullah eta teh jelema biasa tukang bohong. Dan jelema anu bener mah tara gampang ngucapkeun naon? Sumpah. Ngucapkeun sumpah teh lamun emang bener-bener urang naon? Kadesak geus bener kumaha kumaha urang memang urang tamakatinnya urang pasrahkeun ka Allah, sumpah demi Allah. Kartos teu. Jadi salaki batur kira-kira emang bakal percayaan ke orang mah kade tong sembarangan ngucapkeun naon? Sumpah. Entong. Nya. Kira-kira batur emang geus percayaan mah nya geus. Ulah nepi ka kana hayang dipastikeun. Wallahi demi Allah demi Rasulullah. Bakat ku hayang di kumaha? Dipercaya entong. Teu meunang. Sabab termasuk maksiat naon? Lisan. Ya penting dijaga Bu. Lisan teh memang tidak bertulangnya. Cuma naon? Dagingnya leres teu. Tapi bahayana eta lisan bisa ngahancurkeun alam dunia. Walaupun teu ngagaduhan naon? Tulang bisa ngahancurkeun gunung. Walaupun teu gaduh tulang, bahkan bisa ngahancurkeun ieu alam dunia lamun jelema lisanna naon? Awon Bu, memang teu bertulang tapi luar biasa gagahna lisannya. Sebab nyeri hati dah ku obrolan itu leuwih nyeri pisannya daripada ku tengelan jelema ditengel osok eta ge aya naon nyeri hati tapi kadang leuwih nyeri hati kene di kumaha di obrolan dihinakeun gara-gara lisan matak ceuk tadi ge nyeri kuring mah nyeri moal bisa kaubaran gitu kan aya kitu na leres nyeri kuring mah ku si itu ku tatanga. Kata Nabi sok aya ke istilah istri mah nyeri kuring mah kupu potongan cadu aya kudu balik deui ka saya kawin deui kajeng teh kawin dinean lain aing mah sok aya kitu nanya aya eta teh musim kuring malah ngobrol jadi bahasana emang kitu gitu pelik persis kitu nya bahasana teh cadu cenah aing mah tah ya kitu kasar istri teh nyeri hate ku salah ieu eta cenah itu sok aya kitu na tungtung nanya nyeri hate. Oh, atuh make salah neangan salah kita gitu. Baheula. Tatanya heula mah teh kaajengan istihoroh cek simkuring. Heueuh, cenah ustad kana aing hajak ka suan trek. Nyaheun. Tanya heula teh istihoroh lah teh. Teu cenah bogoh we harita teh. Itu suka teh nya beunghar. Da motokeun cenah. Kabeungharan motokeun imah alus mobil alus. Pete imah mobil nu batur dipotokeun teh. Abi teh katipu cenah. Oh, atuh bu tingali heula matak oge. Tanyakeun heula STNK BPKB-na. Tanyakeun surat tanahna, surat imahna. Bener tuh nu manehanna atas nama manehanna. Da gampang sim kuring geus iklan mah nya fotokeun imah batur nu alus, mobil batur nu alus, kirimkeun gampang.
Tapi buktikan atau cetek. Oh, cenaka tipu Ustaz. Istoroh tuh bahula. Tuh nya paingan. Gitu. Bahasana kitu, caru cenah. Ah, hebatnya awai bahasa teh kitu nya. Oh, bakat ku naon meureun nya? Nya bakat ku kesel we asa katipu manehanna na kapreng. Gitu ibunya. Matak cing asak Bu lamurek neangan ti pamajikaneun atawa pisala kieun jang incu urang berarti urang mah nya jeung jang anak gitu. Ulah dina medsos kadang fotona beulis, fotona kasep, pas papangi, naudzubillahi min dzalik. Auzubillah. Sok aya kitu nanya, matak cing asak we nu jelas. Mana jelemana urang mana sahaturunana kumaha salatna kumaha ngajina kitu we nu jelas. Kudu apik. Ulah sembarangan, lamun rek ningali picalon, neun da lain sahari taun tapi jang salami, salamina. Tuluy, maksiatna lisan teh nomor salajengna wa alfadu qodam, tos cekap punya. Jadi maksiat lisan teh di antawisna nomor kahijina ngupat gibah. Nomor kaduana namim mah ngadungan, du. Nomor katiluna ngabok. Ngabohong, nomor kaopat sumpah anu palsu, susumpahan pada hama naon? Bohong. Komo tukang dagang kade ulah susumpahan punya. Sumpah wallahi demi Allah demi Rasulullah. Tidi tu dage sakit tu. Ah, naudu bilanya. Bati teh safira susumpahan beakarat mual barokah. Dina batian anu ge secara dohirna tetap mual barokah bakal beak deui eta bati. Matak tong susumpahan, tos we ayeuna kanun pembeli mah mangga lamun lamun resep gale lamun teresep ulah geuleuh kitu we geus kartos teh ulah nepi kakeun susumpahan bakat tu hayang dibeli entom nya tong dibejakeun jenis di dangaranna ge dagang mah hayang naon hayang bati geus we kanu beuli teh resep mangka gale teresep ulah geuleuh ulah geuleuh ulah sumpah ke wallahi demi Allah teh ditu nage toko nage tah ieu nota nage padahal nota anyar ditulis teh sakian hargana geus tong susumpahan pangaosna sakitu pamikir samangga pamit teu kerasa nyawios kitu matak tukang dagang Bu bisa asup ka surga pangheulana ceuk Rasul nya lamun dagangna jujur. Tapi tukang dagang bisa asup ka neraka panheulana deui. Lamun tukang dagangna loba naon? Loba ngabohong. Matak tong loba ngabohong. Nya eta teh lamun bahasa naon mah? Bahasa urang mah, bahasa Arabna mah geus ngucapkeun wallahi teh, bahasa di Sunda keun cadu mungkuk pabalitu haram dempak pabalata nepi ka keun belut. Beluan kucing tandukan baso persegi 7 ya. Ngan peda cadu eta didinya aya cadu anu bisa diruam. Maksud diruam teh bisa di teu ditepati lah. Contoh urang cadu aing mah cenah moal ngadahar sangu misalna lamun aya jelema kitu. Mang kari-kari lapar. Eh geuning hayang dahar. Hanya-hanya kal geus ngucapkeun sumpah, geus ngucapkeun cadu mah ngadar sarung. Eh geuning hayang dahar. Ah, meunang cenah diruak eta mah. Tegasna meunang dilanggar. Meunang dahar we lapar mah. Lamun teh mah ngucapkeun caduna kana perkara anu mubah. Kan dahar hukumna mubah. Kartos teu? Teu matak doraka lamun teh mah dilanggar. Gitu. Mangkari-kari nincak kininya. Tete wajib naon? Wajib kiparat. Nya wajib kipar. Kiparat naon kiparatna? Puasa 3 poe tuluy-tuluy. Cadu aing moal nincak ieu. Poho urang teh karang nincak. Moal ka imah ieu moal. Pokona mah aing sok aya imah Bu tong imah dongeng kamari imahnya. Dongeng kamari mau dibejakeun imangan imah cerita maksudna nepikeun nyebutkeun cadu teh bener. Kitu nya. Cadu aing cenah teu hayang wawuh di jeung dulur. Ah eta teh naudzubillah. Kulantaran caduna bertolak belakang jeung agama, maka ketika dilanggar geuning urang teh geuning nyaah ka dulur teh hayang silaturahim deui. Nya sok silaturahim ngan wayahna maneh kudu kiparat. Dan geus ngucapkeun cadu
geuning mah kaki babaraan teh leuwih babarayaan teh leuwih gede dosana. Sok ae sambukeun deui, sok ae geus disebut cadu. Ngan wayahna maneh kudu naon? Ibarat puasa 3 poe tuluy-tuluy. Teu mampu puasa 3 poe tuluy-tuluy, mere kadaharan ka miskin jeung yatim piatu. Kartos teu? Itu. Jang naon? Jang nebus sumpah urang nu dilanggar ku urang. Tah nu mah sabaraha nya? Nu mah 3 4 nya. Maksiat naon? Maksiat lisan nu mah 1 ngupat, 2 namimah, 3 ngabohong, 4 ngadu-ngadu salajengna seueur kene nya. Mangga Ibu aya pertarosan? Deui aya pertaroskeun di luar materi ge mangga. Dilih ayat tata genan taros genan anu kada ditaros genan maka kantun ditaros genan dina dinten ayeuna. Daya punya ah berarti tos paling tar tos ngalartos berarti nya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan manfaat para ibu sadayananya. Urang sadayana dikaruatkan iman Islam, dijembarkan milik rizkina, disarehatkan lahir batina. Diapunten dosa urang, dipaparin keturunan anu saleh tur salehah. Amal ibadah urang mudah-mudahan ditampi dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang dijauhkeun tina sifat-sifatan anu matak ngaruksakeun amal urang, diantawisna dosa lisan, dosa ngupat, dosa ngadu-ngadu, dosa sumpah palsu jeung sajabina. Mudah-mudahan Allah ngajauhkeun tina eta dosa, tegasna dihampura dina nalika urang terjadi terjuna. Tuluy amal urang ditampi ku Allah, urang sadayana aya dina rahmat jeung ridho Allah. Sagala rupi maksadan urang sadayana mudah-mudahan dikabul dijabah ku Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu biasa diwujudkan kirang sarana gunung yang dilakukan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi fa'na bi ma'alam tanah. Rabbi alimna alladhi anfa'una. Rabbi fa'kina wa fa'ki ahlana. Wa qorobati lanabi dinina. Tawasana bi ta'aluni, tawasana bi ta'limi, antarju qanan wasi'an, wa antarju